awet rajit yang akan der wajib beng kepayu luksur kau so oh biasa dua ah di panggung ya manawi eh di haturan anak tukang kok kau wajib beng luksur kau Rupin ajan ngaraos aya kencang tu saati ante kedah bilisan rumah tangga jeung manehna wajebeng geus nekai Allah napi ka Allah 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 geus rayan Allah kitu kulai jodoh tetap maga tapi nganapa bocrot bae bari pi sana mundel sor ratu kedah kumaha cik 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 rumah tangga je manehna sakie aneh geus loba manehna sawala ti banjar geuningan mah kumaha diremekeun duana na mamugi Allah ngaganjar nyalametkeun sadayana lakula panutama budi saya budi kasa sama kenapa pas senarima tawis jalmi beragama tawis jalmi beragama Napi kau kesayangan
anak kesloba. Wow.